Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Kuwo. Weh, Pak. Nah, ini anak nak main. Nak berhari tu nanya. Aku gendok Pak. Oh, mak. Nak nama. Anak terang. Anak mono atau nama. Ayo sama ini nanti dia mah. Oh. Telangkung. Oh. Ayo mah nak mono nama. Kami kena enggak ming dengan hayu. Tapi Pak, iya mah abdi mah bade ngajalankeun tugas KKN bae kitu nya. Kumaha nya? Jauh-jauh. Soalnya ya abdi sakabehan bade ngalaksanakeun KKN di Kampung Muhara. Jadi tuh saya tugas di itu, di guru. Di dosen. Ini awalnya nih ingat mak undang. Ya lu ingat ya munyi. Mohon. Membacaan mak undang itu itu lah. Siap. Ulah anyok lah mereka orang. Oh, gitu. Ulah anyok lah. Ancolannya dalam kumaha Pak? Ngalanggar naon, Pak? Kira-kira eta. Bisi tuan tadi habis tadi nih ya. Jeung awewe gitu. Ulah ingin mek nanya mah. Oh, maksudnya kieu. Gitu. Lah gitu. Lah gitu. Lah gitu. Bahaya. Pak Kuwo aya narek pelaksanana, hayang diantar ku Pak Kuwo. Iya siap main. Di itu mau langkungan dia mau Ulah lagi. Terus Sapal jalan wae lah kada. Ayo. Kerjaan jalan. Jauh teh ya Pak Kuwo. lumayan. Loba maung tuh Pak Kuwo. Ya orai dong mama. Iki ana orai bro Pak Kuwo. Iya jauh. Masih. Ponyong. Aneh. Itu kadi itu ka mana itu Pak Kuwo? Iya, tuh kan iya. Baheula anak kumaha boy. Oh, hawit namanya. Bagus ya kalau pergi. Barang buah. Ngawit aneh ya. Ieu keur peuting hujan ieu jadina becek jalan. Sawit.
Ngeunah buah leuweung. Merem. Mahasiswa kamarana eta nya. Tapi aing ngabejaan karunya. Maena boga niat. Padahal di dieu eta mudah-mudahan bae lah wae nanaon. Atis jangan lumayan ya. Ini mah Paku lamun balik sorangan mau apal jalan deui. Asa bieu mah. Mana budak ieu naringgalkeun ih. Ulah kadinya Nur. Ulah kadinya Nur. Bahaya, ulah kadinya Nur. Lu ngomong tapi Pak Kowo, bade ka mana? Mana izin. Oh, sok mangga, sok ka dieu. Mabok perjalanan. Sok kali. Mohon ya sok kali. KKN. Sieun kadu kebon. Mohon ya abdi. Sok mangga cari Ya, Telepon. anu ti mana ieu universitasna? Universitas Gajah Depa. Di mana ya, Pak? Sok istirahat. Mohon Pak. Sareng Pak Kowo. Nah, ayeuna mah nya sebelum beres ieu. Mohon. Jadi wah, kamu hati-hati. Tolong kadang jaraknya. Nya, awas. Kumaha Pak teh katingali kumaha? Siap. Oh, siap. Ai kita Wik. Adina tepuk tangan. Mohon. Aturan Pakunya. Buat tenun Paku tos diantar. Turunnya Paku. bisa mah Paku maulah. Ada ya. Ya, sip. Mohon. Hati-hati Paku. Oh. Sampai ya di tempatnya. Orang kuari bagi tugas. Soalnya si Ayu jeung si Bima. Siap. Ayu jeung si Bima. Tiluan ya. Siap. Ih, Duaan duaan. meureun. Bagi dua kelompok. Dua-dua bagi Oh, Bima. gitu. Oke. Siap. belet dia mah. Si Anton, jeung si iya ya. Si Widya. Oke. Urang jeung si Wahyu. Oh. Woi, nulikeun naon? Kita budak nulikeun eta bae teh aya urang dahar. Tadi capek leuh Nah, cuma lempangan. nulikeun naon wae bari. Wih. Sudah dibuka, urang hayang ya, urang dahar ya. Mana ieu sangu urang? Dia aya ge sisir urang mah deuleu. Tah di sini ya. Mana kejo urang? Tah di sini ya tah. Tuh kejo nage, tadi kan di jalan geus dahar. Oh tuh, beakan tadi di jalan lapar Oh, meureun. jeung tadi urang. Weh, aing angkira ya. Urang ki itu tadi ngadarang gitu. Uji aing mah ngadar jengkol berarti ngadar jengkol. Ibel, udah hayu. Bong bisi ngaceng. Hayu pangcekelangkeun doang leutik. Bong. Sieun aing orang. Bong. Hayu.
budak moal teh. Ma, Naon ceng ka dieu deui? ma, aya minta tulung. Tulung naon? Mau nyekek. Menyot. Ai tadi nu dikenyot naonnya? Naonna? Anu tadi, anu. Ulah mah eta mama. Mang, ada ketannya. Ma, aya minta tulung, Ma. Urang bogo kasih Widya. Kumaha tah, Ma? Bisa teu nulungan urang, Ma? Bisa. Yeuh, selendang emak. Mau ulah joget bae, Ma. Emang Ma kudu joget bae gitu? Iya, harus joget ilmu mama. Gitunya. Urang Ma, tulungan. Ya, Boga selendang turun. emak bae nya Heeh. anu dibikeun. Urang bogo kasih Widya. Tapi daekeun teu bogoheun teu ka urang. Daekeun. Pasti daekeun Ke salendangna di kumaha tah? dibeulem. Di beuleum. Seger. No, lalak no, makna walangan no. Nurut kang ulang si tadi nak no. Ayo no. Ayo. Tak kibatang kumaha tanya gitu. Ayo ayo. No, lalak no.